Ah, yuk kan ayo. Pangadegan kompor itu gasna teu waras bae. Bocor wae. Lieur ya nyeri sirah jeung ngadekeun ngadekeun ku sorangan atuh lah. Kira kitu bisa ya lieur pisan. Pan teu waras bae, geus diguta-geri karetna oge. Ih, pan kudu masak kudu nyangu sagala pan mun keteh yang dahar. Aduh atuh nita saha ieu lieur pisan nyeri sirah ieu. Ah, sarap atuh. Tapi dangu lah pan mun keteh yang dahar. Ih. Bang doain lagi sudang gitu. Ah. Sampur wae. Bang. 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 Aduh. Wayah ieu ka kamolor. Bang. Yeuh. Bang. Nah, lo di atuh. Nah kah kamolor atuh cenah musuh. Ieu heuh. Benak kesusahan ki. Papajikan aing ngamuk. Nah, ngamuk kunaon ngamuk? Mana jejerna tuh? Ya, persiapan ngapatkan jejer aing ka jero. Ngomongna ulah bebeja aing useup. Erek nginjeum ku sia. Aing geus di hareup. Ih. Kawina-bina teuing di tengah hadean kompor meni hese teuing ludan pisan nya. Ih. Mana nundana? Teh. Ai ai ieu di mana teh? Ieu naon ading? Jajan nu Bang Doyok. Ek naon sia naik ka jajan? Iya teh, ek ek nginjem. Tong ngabohong sia. Ek ajak museup nya. Siapa mawana? Ngajak we teh bener. Hiji. Da Bang Doyok nu ngajak lagi teh. Lain urang. Wadoyok, wadoyok. Itu wadoyok mah geus sana di luar. Ih, henteu teh. Pugu geus nungguan di hareup. Ka urang nita mau jujur. Moal lah. Di tangga hadian kompor ge teu daek. Jadi moal dibikeun teh. Moal lah. Sia mau we teu bener ka salaki aing. Geus init, init, init. Init. Ih. Heula atuh teh. Aduh, si saroding deui lila.